bil alifir fa'il musanna wakila iza bimudmarin mudofan musila kilta kaza kasnani wasnatani kabnaini wabnataini yajriyani maksud bed ini dijelaskan sampai dua bed ini, tiga bed ini. Watakuful ya fi jami'i hal alif jarran wa nasban ba'da fathin qad ulif. Tanda i'rab isim musanna. Adalah sebagai berikut. Tanda rofanya dengan alif. Contohnya Rizaidin, Ibnani, Wabnatani. Zaidin ibnani wabnatani. Kemudian tanda nasob dan jarnya dengan ya. Contohnya seperti inna li Zaidin. Contoh nasabnya inna li Zaidin ibnaini wabnataini. Thank you.
ahlil bait ibnaini wa ibnataini arba'u hurufin Eropa, ya. Ini nasab, ini jar. Li Zaidin ibnani wa ibnatani itu contoh sedang rofa menjadi mubtada. Li Zaidin etapikeun Zaid ibnani ari dua putra wa ibnatani jeung dua putri. Contoh nasab inna li Zaidin ibnaini wa ibnataini. Sanyana eta pikeun Zaid ari dua putra jeung dua putri. Jadi isim inna katanya ibnaini ari isim inna manasab. Contoh jar fil baiti libnataini libnaini wabnataini arba'u hurufi. Itu di rumah bagi dua putra dan dua putri itu ada empat kamarnya. Itu kata ibnani, ibnatani, kedua-duanya pun musanna karena itu lafzun dalun. Alasna ini biziadatin fi akhirihi sholihun litajrid wa'at fi mislihi alaihi patokana. Oh, bareng naon patokanana talar. Sasnya teh musana teh. Lafzun dalun alasna ini biziadatin fi akhirihi sholihun litajridi wa'at fi mislihi alaihi. Eta batasan-batasan. Nuduhkeun kana dua. Dua biji atau dua buah atau dua orang nuduhkeun kana dua nate dengan memakai tambahan di akhirnya, ada tambahan, ada huruf tambahan setelah huruf akhir seperti ibnun tambahan jadi ibnani, bintun jadi bintani, ada tambahan sholihun lit tajrid, bisa dilucuti tambahannya. Ibnani bisa ditu jadi ibnun, ibnatani jadi ibnatun atau bintun. Wa'at fi mislihi alaihi, bisa diatapi oleh kata serupa. Jadi ibnani itu bisa dikatakan ibnun wa ibnun. Ibnatani itu bisa dikatakan bintun wa bintun. Itu asli eta tasniah. Atawa musanna. Lamun anu nuduhkeun kana dua tanpa tambahan lain musanna.
nunudukeun kana dua bari make tambahan tapi teu bisa dilucuti tambahanana. Sakali deui nunudukeun kana dua tanpa tambahan seperti syaf'un eta lain musanna. Atau nunudukeun kana dua make tambahan tapi teu bisa dilucuti tambahanana eta eta ge lain musanna. Eta contohnya seperti isnani. Isnani bisa dilucuti. Itu bisa diisnun. Atawa nuduhkan karena dua bari make tambahan, tambahannya bisa dilucuti dan itu bisa diatapi ku kata serupa. Eta ge lain musanna seperti komaroni. Lantaran komaroni artinya lain komarun wa komarun, tapi komarun wa sam. Eta ge lain musanna. Nah, beda nu ye ibnani mah jeung ibnatani. Eta mah asli musanna tadi. Bari deui patokan musanna labdun dalun nalasna ini biziyadatin fi akhirih sholihun bitajrihi wa atfi misrihi alaihi. Tanda i'rab musanna bil alif irfa al musanna ku alif anjeun kudu ngarafakeun kana musanna artosna eto tandai i'rob musanna i'rob rofa musanna ku alif. Tanda i'rob rofa na ku alif seperti li Zaidin ibnani. Ibnani kedudukanana jadi mubtada muakhor, li Zaidin khobar muqaddam. Kan yang kaya bakal apal Habibidah ya. Pokoknya mah ini apalnya teh kaya irapa walah gitu ya. Mubtada ah gitu. Kulantaran jadi mubtada, sedangkan mubtada teh cek jurumiah ya, termasuk marfu'atul asma ya, isim-isim nu dirapakeun. Maka ibnani teh kedudukan ke rapa, maka tandai ku alif ulah li Zaidin ibnaini. Tapi li Zainin ibnani. Ya gitu deh ibnatani lantaran diatapkan karena ibnani. Tuturuti. Wa takhluful ya fi jami'i hal alif kadinya heula weh. Jarron wa nasban tak kadinya heula weh. Jeung ngagantian ya cenah fi jami'iha dina sakabehna yakni dina musanna jeung anu sejena ngagantian kana alif. Jadi alif anu tadina tanda ropa teh digantian ku iya jarron wa nasban dina keur jar jeung nasabna. Jadi nu tadina alif gantian ku iya. Contohna inna li Zaidin ibnaini. Zaid mempunyai dua putra. Sami tadi ge li Zaidin ibnani. Zaid mempunyai dua putra dan dua putri. Nah ini ke inna li Zaidin ibnaini wa ibnataini sami Zaid ngagaduhan dua putra dan dua putri ngan dikuatan ku inna ya mah supanina itu bener-bener si Zaid teh kana moga itu ditarikan ya mah dikerengan tadi li Zaidin ibnaini wa ibnataini nah cina bohong inna li Zaidin tak gitu tambahannya kerengan. Aku sabab ayah ina sedangkan ina sok mengaruhan tarfa'ul isma wa tansibul khobar tansibul isma wa tarfa'ul khobar sok nganasabkan kana isim kana mubtadana
ngarapakeun kana khobar. Li Zaidin tadi ge khobar, ibnaini mubtada, isim inana teh ibnaini. Nasab, eh? Jadi ibnaini ismu inna. Baik itulah mansubun wa alamatu nasbihi al ya'u li annahu ismul al ismul musanna atau ismun min minal asma'il musannat ya. Sekarang di anak utas niatun pakai elahnya. Di anahu musanan wetos serah itu. Nu tadi ibnani li Zaidin ibnani ibnani khob mubtadaun marfuun wa alamatu rafihi al alif li annahu musanna itu lah fatiluna fil bait libnain wa ibnatain arba'u huruf itu di rumah bagi dua putra dan dua putri ada empat kamar. Nah libnain ibnain jelas eta kaasupan lam harap jar nya. Nah, jadi ibnain majrurun bilam wa alamatu jarrihi al ya li annahu musanna wa takhluful ya fi jami'i hal alif ngagantian ya dina sakabehna kana alif jarron wa nasba. Ini tadi bil alifil bil alifir fa'il musanna wakila iza bimudmarin mudofan wusilah. Terus bawahnya di samping isim musanna terdapat isim-isim lain yang ditandai i'rabnya seperti musanna. Itu di samping isim musanna terdapat isim-isim lain yang ditandai i'rabnya seperti musanna, yakni rupanya dengan alif, nasab dan jarnya dengan ya. Tas, titik isim seperti ini suka disebut dengan mulhaq musanna. Mulhaq musanna mulhaq namun ku Arab mah ku kopnya mulhaq nya mulhaq mulhaqul musanna jadi mulhaq musanna welah al mulhaq ilal musanna
dalam kurung yang diikut sertakan tanda i'rabnya kepada musanna gitu. Mulhaq musanna. Yang tanda i'rabnya diikut sertakan kepada musanna. Anu dipilukeun. Jangan memilukan kan. Di antara isim yang termasuk mulhaq musanna, yakni yang tanda i'rabnya diikut sertakan kepada musanna teh. Di antara isim yang termasuk mulhaq musanna, yakni yang i'rabnya, tanda i'rabnya diikut sertakan kepada musanna, padahal bukan musanna kan, mau disebut diikut sertakan namun musanna adalah kata kila dan kilta. Itu sekali. Kila ya. Kila dan kilta. Kila dan kilta. Kila bagi laki-laki, kilta bagi perempuan. Kila dan kilta dengan syarat kedua kata tersebut, dengan syarat kedua kata tersebut diidopatkan kepada isim domir. Contohnya seperti itu. Ja'a ar-ra'is wa na'ibuhu kila huma ar-ra'isu wa na'ibuhu kila huma. Atawa ja'a kila huma bisa wae lah. Terus apal mati ditunanya. Itu akrom tu ar-ra'is sa wana ibahu wana ibahu ki lai hima atawa akrom tu kilai hima ah disitu apa Allah
ilai laku iya ilai hima. Intazaru nya intazaru ila alwazirain itulah alwazirani kilaihima intazaru ila kilaihima. Tak itu dekil tak samilah. Karena jaat azaujatani ni. Azaujatani kil ta huma jaat kil ta huma samil jaat kil ta huma ahabba ahabba az-zawj yu ila az-zawjataini az-zawjataini kil tae hima is kil tae hima ahabba zawju az-zawjataini kiltaihima atawa ahabba ahabba az-zawju kiltaihima samilah. Ihtama az-zawju bi az-zawjatain kiltaihima kiltaihima itu ihtama az-zawju bi bikil tai hima. Nah, oke lah. Kan nyama tambah wae ya. Ini nyontohan nulis kia lah ya. Ihtama az-zawju nah, bikil tai hima. Nah. Contoh-contoh lagi. Ja'at az-zawjatani az-zawjatani kiltahuma ja'at kiltahuma ahabba ahabba az-zawju az-zawjataini kiltaihima ahabba az-zawju kiltaihima ihtamma az-zawju biz-zawjataini kiltaihima ihtamma az-zawju bikiltaihima bisa gitu. Ahem.
kilakilta teh kedua-duanya, gitu arti namanya. Ja'ar ro'isu wa na'ibuhu. Katakanlah ro'is presiden, api-apinya. Presiden dan wakilnya datang. Kilahuma, kedua-duanya. Akramtur ro'isa wa na'ibahu. Saya menghormat presiden dan wakilnya. Kilaihima, kedua-duanya. Intadaru, orang-orang menunggu ilal waziraini. Kedua menteri, kepada dua menteri. Kilaihima. Ja'at az-zawjatani kiltahuma. Dua istri, bukan dua perempuan, dua istri. Datang kedua-duanya. Ahabba zauju az-zawjataini. Suami mencintai kedua istri. Kiltahuma. Ihtamma az-zawju biz-zawjataini. Suami mementingkan dua istrinya. Kilai kiltai hima kiltai. Nah, di antara kata yang bukan musanna, kalau kila dan kilta itu musanna bukan? Bukan. Kan tidak bisa ditajrid, tidak kilun, tidak bisa kan? Tidak kilun, kilun wakilun. Sudah jadi saja seperti itu. Dua kata, apa kata yang termasuk mulhaq, al-mulhaq bil musanna, anu diikut sertakan naonana tanda i'robna karena musanna, bukan musanna tapi i'robna disamikeun jeung musanna, tanda ropa na alif, tanda nasab jeung jarna, iya adalah kata kila dan kil. Contohnya seperti ja'ar ro'is wa na'ibuhu kilahuma. Nah, presiden dan wakilnya datang kedua-duanya. Ini i'rabnya rafa karena ini ar-ro'isu wa na'ibuhu, ini adalah taukid ya. Naukid dan datang presiden jeung wakilna. Duanana itu. Kilahuma. Mengikuti i'rabnya ini sedang rafa. Mengikuti ar-ro'is wa na'ibuhu. Kilahuma. Syaratna eulaanan kila jeung kilta dimulhakkeun kana musanna teh lamun diidopatkeun kana domir sayeuh. Huma. Domirna huma, nya. Domirna teh domir tasniah. Domir keduaan. Ulah kila hum, ulah kila hu, nya. Tapi kila huma, kiltae kilta huma. Jadi lamun diucapkan. Nah. Dinya wakila cenah jeung kila deui tingali bil alif irfa al musanna. Musanna tandai i'rab ropana ku anjeun ku alif. Wakila jeung kila deui kila mah lain musanna. Nah, lamun musanna mah moal diketu itu kan. Jae jeung Amar. Amar jae sanes. Sanes. Datang jae jeung Amar deui. Ah, jae teh lain Amar pas. Mah bisa. Datang jae jeung jae deui mah bisa. Ada musanna tanda rofana teh ku ali. Nya kitu deui kila. Oge ku ali cing kila musanna sanes. Sanes. Wakila jengkila deui tapi aya syarat idza bimudmarin mudhofan wusila asana mah idza wusila bimudmarin mudhofan gitu idza wusila bimudmarin mudhofan
lamun disambungkan itu kilate karena isim domir bari di idopakin kilah huma. Jadi syarat jadi mulhak musanna yani tanda ropaku alif nasabku iya jarku iya teh adalah kila lamun diidopatkan karena isim domi. Nah, seperti kia kila huma itu diidopatkan karena isim dohir dan kadang-kadang diisapkan karena isim dohir seperti kila rojulaini ya mah diidopatkan karena isim dohir rojulaini. Ar-rojulaini mah isim dohir pada jengku. Kilar rojulaini kiltal mar ataini. Tak ya mah diidopatkan karena isim dohir. Wakila jengkila dei yaitu tanda ropana kualif iza bimudmarin mudopan usila ay iza usila bimudmarin mudopan lamun kila jeng kila gelana disambungkan karena domir itu jadi ja'ar ro'is wana ibuhu kila huma atau ja'a kila huma ya sebagai fa'il kan. Kilta kadaka ari kilta eta seperti kila. Kilta kadaka ulah kilta kadaka senani ulahnya. Kilta kadaka titik. Kilta kadaka ari kilta oge eta seperti kila. Artinya termasuk mulhak musanna dengan syarat diidopatkan karena domi. Jadi kilta huma. Tanda ropa anakku alif, nasabna ku iya, jayana ku iya. So, waktu seperti itu, nuter-nuternya lah. Ja'a kila huma. Jadi fa'il akrom tu kilai hima ku iya kan iya ku alif itu iya jadi maf'ul bih intadharu ila kilai hima intadharu ila kilai hima keasupan ku ila jr jadi ja'a kila huma fa'ilunnya marfu'un wa alamatu rafihi al-alif li'annahu mulhaqul musanna gitu kilaihima dina akram tu kilaihima jadi kilaihima maf'ulun bi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya begitu li'annahu mulhaqun bil musanna mulhaq musanna intadaru ila kilaihima kilaihima majrurun bila wa alamatu jarrihi al-ya itu li'annahu mulhaqun bil musannanya gitu deh lah ja'at kiltahuma ahabbaz zawju kiltaihima ihtammaz zawju bikiltaihima sami. Teruskan, apabila kila dan kilta tidak diidopatkan kepada isim domir atau jika, bisa panjang tengah apabila,
Jika kila dan kilta tas, jika kila dan kilta tidak dilipatkan kepada isim domir, maksudnya kepada isim zohir, tetapi kepada isim zohir, maka kedua-duanya diakhiri oleh alif dalam keadaan ropa, nasab, dan jar. Jar, gitunya. Jadi untuk kila-kilae, untuk kila-kila-kila, betul. Maka keduanya diakhiri oleh alif dalam keadaan rofa, nasab, ataupun jar. Contohnya seperti ja'ani kilar rojulaini. Wabarilah artinya ja'ani kilar rojulaini. Ja'ani kilar rojulaini. Ro'aitu kila dewa kila ar-rojulaini anger gitulah marortu bi kila ar-rojulaini. Ja'atni kilta al-mar'ataini ro'aitu kilta angga al-mar'ataini. Marortu bi kilta almar'ataini. Almar'ataini.
Dah. Tak etama ku sabab diidopatkan karena isim dohir kilar rojulaini, kilar rojulaini. Jadi ente jaani kilar rojulaini roa itu kilair rojulaini ulah, ya? Maror tu bikilair rojulaini ente. Etama tetap petungtungna alif. Jadi tetap tanda ropakna domah mukodaro nasabna fathah mukodaro gitu. Kemudian di antara isim yang termasuk mulhaq musanna adalah isnani dan isnatani. Isnani dan isnatani. Contohnya seperti ja'ani isnani minar rijal wasnatani minan nisa. Atawa hadoro isnani minat talamir wasnatani minat tolib minat tolabah gitu. Itu hadoro isnani minat tolabah wasnatani minat tolibat. Amalah. Itu alam tu isnaini minat tolabati wasnataini minat tolibat. Alam tu isnaini minat tolabati wasnataini minat tolibat. Ya salah nyeratnya alam tu is naini minat tolabah wasnataini minat tolibat. Kemudian rogib tu fi is naini minat tolabah wasnataini minat tolibat lah. As alfiyahna isnani wasnatani kabnaini wabnataini yajriyani. Asal nama
Isnani wasnatani yajriyani kabnaini wabnatain. Gitu Hasan. Isnani wasnatani yajriyani kabnaini wabnatain. Ari lapad isnani jeng isnatani berjalan, berlangsung. Seperti, bari seperti ibnani jeng ibnatani. Ari ibnani jeng ibnatani musana sanes. Musana. Ari isnani jeng isnataini sanes. Seperti, seperti musana. Oh, tinggal dibetna bil alif irfa'il musana. Musanna ku anjen tandai ropa ku alif. Wakila jengkila dei kila gesami tandai ropa ku alif seperti musanna. Berarti kila sanes musanna. Dah mau disebutkan wa tadi kayaknya. Ari sabada wau makudu beda. Majahid jeng jahid kan tadi. Wakila jengkila dei tandai rofana ku alif. Kilta kadaka. Ari kilta eta seperti kila. Tandai rofana ku alif seperti musaynat. Ita bimudarin ya kelewat. Naon? Wakila jengkila dei tandai ropana kualib iza wusila bimudmarin mudofan. Dengan syarat lamun eta kilate disambungkan kana isim domir bari diidopatkan. Lamun sebutkan kila huma. Lamun kila huma. Akara kila huma kilaihima, kilaihima, gitunya. Tandai ku alif, tanda rofana ku alif, lamun disambungkan karena isim domir. Lamun terdisambungkan karena isim domir mah, tadi ke, gitu. Dasaratna lamun disambungkan karena isim domir. Diidopatkan karena isim domir. Seperti kilar rojulain. Gitu. Kilta kazaka. Ari lapan kilta eta seperti kila, yakni tandai rofana ku alif lamun diidopatkeun kana isim dhamir. Titik ke ulah kilta kada kasnani wasnatani. Kilta kada. Isnani wasnatani mubtada deui. Isnani wasnatani tagar kitu nya. Kabnaini wabnataini yajriyani. Asana isnani wasnatani yajriyani kabnaini wabnataini. Ari isnani jeng isnatani eta berjalan seperti ibnaini jeng ibnataini. Itu ari ibnaini jeng ibnataini musanna. Ari isnani jeng isnataini seperti musanna berarti lain musanna. Apa kamari geura atas tekan-tekan kana patokan lain. Nah, teu bisa ditajrid, teu bisa diisnunkeun. Nah, kitu musanna sareng mulhakna. Kemudian wa takhluful ya fi jami'ihal alifa. Wa takhlufu jeung ngagantian naon al ya'u ya fi jami'iha dina sakabeh isim-isim tadi, yakni musanna jeung mulhakna, ngagantian kana alif. Artosna alif nu tadi jadi tanda rofa kila adonan tadi teh isnani, lain isnani heula ibnani, isnani jeung kila huma kilta huma karos teh. Dina musanna jeng mulhakna alif digantian ku iya jadi isnai ibnaini isnaini kilaihuma kilaihima kiltaihima.
Gantian ku ya jarron wa nasban dina keur JR jeung nasab. Heto ngan iya na ba'da fathin qad ulif. Iya eta teh kudu aya dina sabak da fatah. Ibnai tak kudu kitu ibnai kudu nyaut nya. Ibnai kilai kudu kitu. Isnai ta si iya eta kudu aya sabak da fatah. Entong sabada doma ulah ibnui ulah atawa sabada kasroh. Sok logatannya lanan warfa biwawin wabia jurur wansibi salima jami amirin wa mudnib warfa jeng kudu ngarafakeun anjeun biwawin ku wawu. Wabia jeng kuya, wabia jeng kuya, ujrur kudungan nasabkeun anjeun. Nah tuh, aya nu ingetan teh. Wabia jeng kuya, ku ya. Itulah kuya nya ku ya ujrur kudu nganas ngajarkeun nya nganasabkeun ngajarkeun wan sibi jeung kudu nganasabkeun anjeun wabia jeung kuya ujrur kudu ngajerkeun anjeun wan sibi jeung kudu nganasabkeun anjeun. Salima jam'i amirin kanu salametna tina jama'na gitu kecap amir lapad amir kanu salametna tina jama'na kudu gitu lah pake na'na gitu kanu salametna tina jama'na lapad amir. Rek hiji pek wae kanu salamet tina jama'na kitu piceun hiji pek. Kanu salamet tina jama'na lapad amir. Salamet atau mulus pek wae. Wa mudznibi jeung lapad mudznib. Amir hartosna teh Mang Amir. Ujang Amir eta mah. Mudznib mah sanes Mang Mudznib sanes. Mudznib mah anu berdosa. Amir mah cara mubarok wae di dieu. Anu diusun-usun. Amir teh nami jalmi eta mah. Kang Amir wa muznibi jeng muznib hartosna anu berdosa yang berdosa warfa jeng kudu ngarafa keun anjeun biwawin kuya kuwau nya lain kuya wabia sareng kuya ujrur kudu ngajer keun anjeun wan sip jeng kudungan asap kenajen salima jam'i amirin kanu salamatna tina jamana lapad amir wa muznibi sarang lapad muznib
Wasibhi zaini. Wasibhi zaini. Jeng anu nyarupaan kana lapad amir jeng mudnib. Zaini kana ieu nu dua apa kaehnya? Zaini. Zaini teh nyaeta nu dua teh lapad amir jeng mudnib. Wasibhi zaini jeng kanu nyarupaan lapad amir jeng mudnib. Jadi nu tadi teh lain tungtung atuh salima jam'i amirin wa mudnibi wa syibhiden tanpi kadinya. Kanu salametna tina jama'na lapad amir jeng mudnib wa syibhidaini jeng nu nyarupaan kana lapad amir jeng mudnib. Anu nyarupaan kana lapad amir seperti cahedun. Aja. Ngaran mudnib seperti muslimun. Wabihi isruna wababuhu ulhiko. Wabihi sareng kana salim jam'i amirin, sareng kana jama' mudakar salim, kana salim ne. Wabihi sareng kana salim jam'i amir isruna ari lapad isruna wababuhu jeng bab isruna ulhiko eta dipilukeun itu isruna wababuhu amul hak deh ya mah jadi isrun tak lain jama mudakar isrun dan itu cara amir itu cara mudni betul lain ngaran lain sifatnya 20 itu isrun jeng babna salasun arbaun khomsun jeng seterusnya ulah miatun wabihi sareng kana salima jam'i amir wa mudnib isruna ari lapad isrun wa babuhu sareng bab isrun ulhiko eta dipilukeun itu isrun wal ahluna jeng al ahluna deih make deih wal ahluna jeng ahluna deih eta ge lain jamaah. As wabihi isruna wababuhu ulhiko wal ahluna ulu jeng ulu wa alamuna jeng alamuna illiyuna jeng illiyuna as ulu jeng lapad ulu ala wa alamuna jeng alamuna illiyuna jeng lapad illiyuna wa aroduna jeng ari lapad aroduna sadza eta sad aroduna wasinuna jeung sinuna deui
wababuhu jeng bab sinun. Wal ahluna jeng lapad ahluna dei ulu jeng ulu wa alamuna jeng alamuna illiuna jeng illiuna kan wadik itu kan dah hese kalau disanyakan wanya ngalbuang hobarna kemudian dimulai di mubtada wal ahluna jeng ari al ahluna ulu jeng ulu wa alamuna jeng alamuna illiuna jeng illiuna kadalika etanya gitu lah etama hese itu yang kita mengalokatnya ya maka deui lah deui urang. Meningkana di atapkeun kana is. Nu enteng. Itu. Isruna wal ahluna sakana kitu wa bihi isruna wa babuhu wal ahluna ulu wa alamuna illiyuna ulhiqalah akan gitulah. Wa aroduna jeng ari aroduna ari lapad aroduna dina ardun arodun sadza eta sad was sinuna jeng sinuna dei eta ge sad wa babuhu jeng bab sinun itu muanas dua nana ge aneh tanya ardun sinu wa mislahinin kita jeng bari seperti lafad hin wa mislahin wa babuhu no titik wa mislahin jeng bari seperti lafad hinun qad yaridu kadang-kadang datang naon zal babu ieu bab wa mislahinin jeng bari seperti lapad hinun qad yaridu kadang-kadang datang naon tal babu ieu babnya wa huwa jeng ari ieu mislahin inda kaumin menurut satu kaum mah yattaridu eta baku bahasa orang mahnya eta berlaku sami berlaku itu jadi baku eta mislahin wa huwa jeung ari mislahin inda kaumin menurut satu kaum mah yattaridu eta berlaku itu mislahin berlaku teh baku wa syibhi zaini jeung anu seperti lapad amir jeung mudni wa bihi jeung kana salim jami' amirin wa mudni isruna ari lapad isruna wababuhu jeng bab isruna ulhiko eta itu isrun wababuhu wal ahluna jeng lapad ahluna dei ulu jeng lapad ulu wa alamuna jeng lapad alamuna illiyuna jeng lapad illiyuna wa aroduna
Lah pakai ari eta mah pakai ari. Wa araduna ari lapat araduna syadza eta syad araduna. Wasinuna jeung lapat sinuna deui wa babu jeung bab sinu. Iti ulah tarik di dinya mah wa babu jeung bab sinuna teu ulah kitu. Wasinuna wa babu anak gitu. Jeung lapat sinuna deui wa babu jeung bab sinuna. Jeung bab sinun. Itu. Lamun cara mudakar kena ku JR-na ku nasabna sinina. Ayeuna wa mislahinin. Wa mislahinin jeung bari seperti lafadhin qad yaridu. Naon dal babu ieu bab. Qad yarid kadang-kadang datang jadi langka. Wa huwa jeung hari itu mislahin inda qaumin menurut yattaridu eta berlaku itu mislahin. Itulah. Wallahu a'lam.